Innal hamdalillah nahmaduhu rahman syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di antara sesuatu yang sedang mahal saat ini adalah tatap muka. Tatap muka ini saya disebut dengan bahasa sangat mahal karena ketika kita bertemu dengan biwajhin talqin, dengan wajah saling bertemu ini, terkadang kita juga berpikir bahwa kita seringkali tidak nyaman untuk saat ini. Jadi ayeuna mah bade ruang riung teh asa deg-degan, Pak. Padahal kapungkur mah kurang ngaraoskeun nikmatnya kita ngaji itu nikmat sekali. Sampai kalau saya bisa berbicara sedikit aja dulu ya. Jadi ayeuna mah Bu, lamun aya pangaosan teh, lamun aya uleman teh, dua dinten teh geus nyaroskeun kieu, aman teu. Terus saya pasti tanya ke panitia begitu. Oh iya Pak Ustad, di cancel. Nah, teu kenging widi. Nah ini berarti mahal ini Pak. Ini saya katakan mahal, bertemu begini mahal. Kenapa? Karena sulit sekali kita memahami dalam kondisi seperti ini. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, bagaimana kita mencoba memahami situasi dan kondisi saat ini? Saya tidak akan berbicara tentang COVID, ya. Tapi kita harus berbicara tentang konsep menghadapi bagaimana kita, bahasa saya bagaimana kita memelihara ketenangan jiwa dan batin di saat dalam sesuatu yang belum jelas begitu. Kan itu teu jelas Pak itu. Teu jelas iraha beresna. Nya. Teu jelas bade kumaha, urang wae ieu bingung kumaha mayunanana, dan ini ketidakjelasan inilah yang harus kita pahami bagaimana umat Islam agar betul-betul kuat di saat ini. Jujur Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya baca sebuah buku judulnya Psikoterapi Holistik Islam, itu ditulis oleh Profesor Dr. Ibn Katibin. Beliau seorang psikiater. Di halaman 32, buku itu terbit tahun 2007 Pak. Ya, buku itu terbit 2007. Di halaman 232 itu persis di alinea terakhir ada judul begini. Gangguan jiwa itu penyebab utamanya adalah apa? Penyebab utamanya adalah berhentinya produktivitas manusia. Dan ternyata beliau sudah menulis di buku itu 13-15% itu tahun 2020 akan terjadi penurunan produktivitas manusia, dan ini akan menyebabkan peningkatan 15% orang gangguan jiwa. Ini maaf ya, kalau saya ini bukan hoax. Ini bukunya ada dan saya memiliki bukunya itu, dan saya tidak tahu beliau adalah seorang profesor yang tidak pernah menghayal dalam menulis bukunya. Tapi beliau mengatakan 2020 itu akan terjadi peningkatan orang gangguan jiwa 15%, dan itu penyebabnya adalah apa? Neuropsikologi. Di antaranya adalah manusia banyak yang diam di rumah. Dan prediksi beliau benar Pak, 2020 sampai 2021 ini produktivitas manusia itu ternyata itu menurun, dan ternyata ataupun orang-orang yang gangguan jiwa dan stres berat itu muncul. Jadi ayeuna mah sebetulnya lain penyakit anu leuwih bahaya teh pikiran jelema. Mikiran sieun ku penyakit, da eta nu paling bahaya mah. Nya.
Jadi betul ini. Jadi saya menyampaikan bahwa ternyata padahal beliau tidak tahu akan terjadi apa. Malahan penulisnya saja sudah tidak ada. Dia tidak tahu akan terjadi apa 2020. Tapi sudah ditulis di buku itu. 15 atau 13% sampai 15% itu akan terjadi, orang-orang gangguan jiwa itu akan meningkat 15% itu di 2020. Dan itu penyebab utamanya adalah karena terhentinya produktivitas manusia. Artinya manusia banyak yang diam, begitu aja. Intina eta lah. Dan ini terjadi, Bu. Mobilitas manusia begitu dikurangi, nya keur anu boloba duit mah jeung gaji teu aya masalah. Teu aya masalah. Tapi lamun aya jalmi anu emang koreh-koreh cokna teh lamun ngoreh nya gitu kan, koreh-koreh cok teh ngoreh aja cokna teh lamun ngoreh artinya gerak. Kalau dia disuruh diam, ini kebayang, Bu. Saya kebayang. Saya setiap hari dapat telepon minta ditangani kasus-kasus yang sekarang itu yang paling banyak yang telepon kepada saya. Satu, susah tidur, nu hese bobo, Bu, anu hulang-hulang, anu linglung, demensia sinelis. Ini bukan bohong ini. Saya bukan bohong. Artinya apa? Ternyata tugas kita itu lebih berat. Dan kalau sekarang para medis, perawat, dokter berat sama, Bu. Mubalik juga sekarang berat menghadapi umat, jujur. Berat sama. Dai juga berat. Ayeuna teh bareurat pasadayana. Nah, berarti apa yang harus kita lakukan? Makanya saya sering ngomong di mana-mana, simbiosis mutualisme, cili bantu, ulah cili salahkeun gitu kan. Ya. Kenapa? Karena ini emang sudah tidak bisa dikondisi atau sudah tidak bisa, Bu, kita mengandalkan sesuatu yang sifatnya manusiawi. Mata wajar kamari aya doa bersama, ya istighosah bersama. Tiap gubernur, bupati, wali kota ini geus mulai ngadararoa. Ya. Kenapa? Karena emang ini kelabakan. Makanya Ibnu Katsir dalam kitabnya beliau mengatakan, kalau manusia punya masalah dan ternyata sulit untuk dipecahkan masalah itu, maka lama-lama orang kalau tidak punya iman bakal syirik kepada Allah. Dan ini benar, Pak. Lamun jami, Bu, teu damang, teu cager-cager, lamun geus teu percaya ka medis, tidak percaya kepada ilmiah, maka dia akan syirik. Begitu aja. Mata engke mah bakal lompatna ka dukun. Sabab non, ku ieu geus teu menpan. Dan ini terbukti di mana? Di India, bakat tingku kesel Covid ngadon ngalobaan, akhirnya dia mengobati orang yang Covid dengan dibalurkeun tai sapi, kotoran sapi ke tubuhnya dan mandi di Sungai Gangga. Malahan mereka atau kemarin ada informasi orang-orang sana meminta impor dari Indonesia kuntilanak. Jadi minta dikirim kuntilanak, bakatingku kesal. Lamun teu aya iman mah tong boro-boro urang batur, Bu. Orang Indonesia ge tiasa kitu sok tinggal. Jami tinggal apanya? Gaduh panyawat teu damang-damang, kaditu kadieu teu damang wae. Akhirna kumaha? Geus teu percaya urang kaditu we kanu pinter, bakal kitu, Pak. Dan ini terbukti. Akhirnya apa? Kita tidak bisa mengimpor, Pak, kuntilanak ke India. Karena apa? Karena di kita juga kuntilanak sudah jarang. Lamun akhirnya dikirim ka ditu atuh bea. Di luar nalar manusia sudah sampai seperti itu. Jadi manusia nanti akan, kalau orang sudah kesel akan terjadi pengobatan lewat klinik, irasional, bakal gitu. Jangan teh bakal gitu ya teh. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, inilah kunci bagi kita semuanya. Bagaimana menghadapi ikhtiar apa yang harus kita lakukan pada saat ini? Ikhtiar apa? Karena jujur kita udah apa, Pak? Sudah mulai dibombardir. Jadi kalau bahasa ini ya Ibnu Qayyim ini, kita ini sudah mulai bukan saja ghazwul atau ghazwul ini jasadiyah, ini sudah kita dibombardir pikiran luar biasa. Ya. Dan saya bukan ngomong, saya udah dengar dari beberapa referensi. Jadi lamun ayeuna seueur nu ngantunkeun jeung seueur nu teu damang, di satu sisi emang ada Covid, di sisi lain emang kondisi alam begini, Pak. Ya teh lamun saur medis mah parancaroba. Lamun saur sepuh kapungkur mah disebutna teh subur tanu. Subur tanu teh ceuyah nu maot. Jadi nu maot teh di mana ceuyah, Bu. Kadang sadinten teh, Pak, 3, 5 itu 1 hari. Saya baru ngitung kemarin, bukan ngitung, saya dapat informasi aya nu ngitung ngahaja
ternyata di jamiah saja itu sudah hampir 200 jamaah yang meninggal lebih. Jadi sebutnya subur tanah gitu Pak. Subur tanah itu ngantunkeun jeung nu teu daramang seueur di mana-mana. Dan ini bukan 1-2 yang ngomong. Malahan kemarin saya ketemu dengan seorang yang usianya 90 tahun lebih. Kemudian saya ngobrol. Apa ari kapungkur aya teh jami cinggal letuk ieu aya cenah. Nu kieu teh disebutna teh subur tanah. Jalmi teh cenah jol ngararingkuk saimah teh cenah mun aya 10 teh pararana 10na. 10 lamun di bumi aya 8 arareungap. Jadi emang eungap ket di kapungkur tos aya. Arareungap eta teh bari darmam. Emang tos aya. Ieu teh disebutna teh naon? Ku tetelo lamun hayam. Ya, muyung gitu kan ya. Dan ini sudah terjadi. Lalu saya ngobrol, kira-kira biasana aya hikmah naon lamun nuju subur tanah 3. Hiji, tukang ngagali kuburan jeung supir ambulan bakal capek. Oh nya leres. Ayeuna nu ngagali kuburan sadinten teh sanes 1-2 Pak. Perkawis ayeuna nemege ngagali geus kring deui ngagali nu anyar. Itu capek dia lelah. Sampai saya kemarin Pak langsung bertemu. Mang kumaha cing teh ayeuna? Ah Pak Ustaz cenah capek ayeuna Mas. Teu kaok istirahat cenah geus kring deui nu maot. Ari anu nelponna mah nu maot cenah. Keluarga nu maot jol kring deui cenah kring deui. Ah sampai saya lelah katanya. Nang alhamdulillah cenah. Seueur nu maot teh cenah abdi alhamdulillah. Naon pun anak sareng pun bojo lalintung. Naonnya puguh meureun da aya rezeki menyabunya. Nya lamun ayeuna di lemur meureun lillahi taala ari di kota mah da minimal anu ngagali teh eta da karunya. Eta teh nu beugikeun ka eta teh nu ngamplop teh sanes ngamplop sabab gagalina da jasa atuh eta ge. Jadi saur sepuh kapungkur nu ngagali kubur bakal capek nya. Kamari geura. Mun eta amulan ni pulang anting heuh cicing heuh atuh da kumaha atuh. Ari geus kudu maju. Ari eueuh nu maot cicing geura naon eueuh nu maot seni amulan nganggur tuh geura. Serba salah ayeuna teh. Loba nu maot ngutruk, eueuh nu maot ngahuleng. Nya, ku Allah tadi bere ta nu maot loba. Ah semenit capek cenah Ustaz. Teu kaop istirahat tuh dibere nu maot kieu geura Pak. Tah eta disebutan naon Bu? Subur tanah. Ya. Jadi aya seimbang lah. Di samping emang di sini juga ada virus betul gitu kan. Jadi kemudian yang kedua, lamun nuju subur tanah nuju ngagilir rezeki jelema nu tadina miskin jadi beunghar, nu tadina usaha teh dihanap jadi diluhur, nu tadina diluhur jadi dihanap. Tah eta disebut teh keur muterkeun roda bahasa sepuh kapungkur mah. Cobi geura ayeuna Bapak Ibu. Kan jalmi kitu nya. Tinggal aya nu ngabeunghar ngadadak ayeuna teh. Aya nu miskin ayeuna teh naon ripuh. Kenapa? Karena yang biasanya dia itu mendapatkan income berapa ratus juta sekarang sudah tidak ada. Malahan kamari mah aya saanu diwawancara di televisi tukang naon? Tukang peti mati dia satu hari katanya sudah hampir 1000 pesanan. Keun kalir cenah abdi milarian naon nampi pesanan peti mati. Karena apa? Karena kalau orang dulu mati cuman agama tertentu yang pakai peti mati. Sekarang hampir semuanya pakai peti mati. Dan akhirnya apa? Ini Pak, pesanan peti mati di mana? Jadi nuju naik teh ini tukang peti mati. Meuli ieu. Wah, edan teh. Jadi diputer ku Allah teh rezeki teh nya. Ayeuna tukang ieu nuju drop, tukang peti mati nuju majeng. Sampai nyebutnya nah, terima kasih corona gitu. Ngadon terima kasih geura. Beureun eta pedah loba nu maot make peti jadi terima kasih karena jasamu corona. Eta mah nu nini teh dibere sembako teh geuningan. Maya sembako ti saha ti corona geus meunin dibageur corona. Mama salama rumah tangga can aya nu mere sembako iwal ti corona didoakeun ku emak corona cing panjang umur gitu. Ya. Tinggal Pak. Skenario Allah ini hebat ya. Pada saat terjadi sekarang apa kemudian perusahaan-perusahaan apa yang sekarang naik luar biasa dan perusahaan apa yang sekarang justru lagi drop, lagi down itu sudah ada diperlihatkan oleh Allah. Ya. Tinggal ayeuna Bu, bakating ku paranoid, susu wae parebut. Jalmi.
Susu sanon, susu biruang. Di mana eta susu biruang leungit? Duka kumaha? Padahal bohong eta teh Bu, bohong. Jerona mah lain biruang eta teh sapi. Ya. Tapi Allah teh muterkeun tah nu gaduh perusahaan susu biruang ayeuna tinggal. Pesanannya dari mana-mana. Dugikeun ka nu meser 2 krat, 5 krat, 7 krat itu. Berikan kenapa? Karena mereka paranoid. Kira-kira lamun balanya 7 krat susu biruang cing rek di kumaha. Ya. Da kusim kuring dicobian laras di Bandung dicobian kusim kuring lebat ka supermarket naroskeun susu biruang nya teu aya. Neng, susu biruang aya teu aya Pak sana saep. Susu naon nu aya sahareep susu sadayana beak susu kabeh Pak. Teu aya nu nesa eta susu. Dugikeun ka kitu. Luar biasa. Allah hebat ini saya kira. Luar biasa muterkeun. Kemudian gas tukang gas oksigen tinggal diparebut. Kieu we jalmi teh nuju pajeng tah ieu, nu ieu nuju pajeng, nu ieu nuju turun. Inilah cara Allah. Kenapa? Jadi kalau subur tanah itu cirinya Allah ingin memutar rezeki kita. Jadi tenang aja Pak, kan da ieu teh keur giliran ieu teh. Boating ke tos beres corona teh, ieu saha nu anu langsung ke jual teng teng teng. Wah, hararebat engke usahana luar biasa. Ya, yakin saya juga. Ayeuna ustad keur di lockdown ayeuna. Ustad seueur parare ustad ayeuna Pak. Ya, di karensel di lockdown, tungtungna bojona di download. Akhirnya positif hamil. Iya. Ayeuna kan 40% datanya isi-isi mubalik hamil. Alhamdulillah tinggalnya pepeuriheun atuh anu ngulem ngaji teh aya, bojo-bojo atuh di-download. Ya. Nah, jadi manusia ini sekarang mencari kebahagiaan sebetulnya Pak. Mencari kebahagiaan. Dan yang terakhir, kalau usum subur taneuh sepuh kapungkur ieu teh melah kenaon wae sok jararadi. Sabab pupukna langsung ti Allah. Nah, tinggal di lemur-lemur melak melak pare di kebon. Ngalempoh ayeuna teh Pak. Sim kuring da atuh ninggal di pasantren peragi ngalungkeun kacang jadi Pak. Dialungkeun teu kahaja eta mah jararadi we. Oh nya ieu nu Allah disebutkeun tunbitul ardu. Ku Allah teh bakal ditumbuhkan dari bumi itu tanaman-tanaman yang betul-betul menjadi rezeki bagi kalian. Oke? Ieu tos beres tapanya bunya tos beres engke teh jalmi teh mulai terjadi recovery apa yang dibutuhkan oleh dirinya. Makanya nanti manusia akan kembali berobat itu dengan 4 cara. Pertama ilahiyah, yang kedua alamiah, yang ketiga ilmiah, yang keempat watoniyah. Ini nanti manusia berobat akan menjadi 4 caranya. Tos beres ieu Pak, ieu Bu, ieu tos beres ieu corona ieu insyaallah mudah-mudahan September lah mudah-mudahan lah. Nya. Nyakeun bae ngadoa mah hayang mah geuwat we gitunya ieu. Kenapa? Ieu karunya ieu Bu, sanes saha karunya ieu tukang bubur ieu ayeuna ngaharuleng. Ya. Kemudian apa? Semua ini. Jadi manusia nanti berobat bakal menjadi 4. Yang pertama ilahiyah, yang kedua adalah ilmiah, yang ketiga adalah alamiah, dan yang keempat adalah watoniyah. Ya. Apa Ustadz watoniyah? Apa itu alamiah? Apa itu ilmiah? Apa itu ilahiyah? Nah, ini nanti akan jadi semua. Rujukan manusia berobat bakal ke sana nanti, Pak. Yakin sim kuring mah. Naon margina punten Bu, kamari mah tinggal tukang naon wae payu sakitu we. Sakur ieu disebut obat bakal diudang sakitu we. Nepikeun ka aya nu ngarenos pedes wae diudang. Kusabab naon anjeunna nyebatkeun dina video ini obat covid diudak jerona teh pedas kusim kuring dibuka teh begitu nah pedasnya urang we atunya ngareno sorangan tapi kusabab dina video viral jadi we payu obat nu eta teh dinamian we ieu. Nah ini dan nanti saya yakin Bu ini akan terjadi ledakan pengobatan lewat watoniyah. Watoniyah itu apa? Semua yang ada di sekitar kita itu akan menjadi obat. Itu akan menjadi obat.
Kenapa? Karena naon anu aya di dapur urang jeung naon anu aya di buruan urang eta obat tungkul. Cuman kita belum tahu ilmunya. Nanti dibongkar. Para ahli sekarang sudah mulai membongkar. Rusia, Jerman itu sudah membongkar bahwa ternyata mereka pingin ke Indonesia. Apa? Ternyata di Indonesia hampir di buruan imah teh obat tungkul ngan urang teu apal. Punten bunya kusimkuing dicontohan. Kieu Pak. Lamun aya nu gaduh mah teu damang-damang eta teh ku babadotan Pak. Ku babadotan. Ya, itu babadotan diperes caina dieutkeun ngai madu. Begitu. Itu bagi apa? Bagi orang yang dia gangguan lambung yang katanya tidak sembuh-sembuh. Dan ini sudah diriset, ada piper-piper yang menerangkan seperti itu. Tuh, tinggal anu ku urang babadotan teh dicacag eta teh. Dikored Pak, kapungkur mah babadotan teh diangon naon mun aya raheut dicacolkeun di kitu jo langsung. Dan ini ternyata itu obat lambung paling apa? Paling mujarab itu hasil riset dan ada sebuah piper dan itu ternyata babadotan. Bahasanya bandotan kalau bahasa Indonesianya. Itu bahasa urang Sundana mah babadotan. Naon disebut babadotan? Sabab para badot. Iya. Matak can aya kacaritakeun doma lamun ngadahar babadotan nyeri beuteung. Sabab naon lambungna kuat gitu kan. Dan ini sudah seperti itu. Yang kedua, ini hasil ini bukan saya yang ngomong Bu. Ini para ahli. Nanti Bapak-bapak Ibu-ibu daun awi, terang daun awi. Itu daun awi bakal dicari oleh orang. Kenapa? Karena daun bambu itu apabila digodok dan airnya diminum, itu menjadi obat kolesterol. Kemudian dia akan menjadi obat apa? Menjadi obat darah tinggi dan itu akan menjadi obat kanker. Daun awi dipucuk, nah urang mah daun awi dibaban. Itu seperti itu. Dan sekarang Ibu, ada seorang profesor, dia itu minum kopinya itu dari bubuk cangkang suuk. Terang suuk? Tah cangkangna dipiceun ku profesor ieu mah cangkangna dicanak, terus dipoe, terus direnos, dijantenkeun kopi. Kata dia ini adalah kopi dari bubuk daripada suuk ini ternyata luar biasa. Itu untuk memperbaiki sel darah. Jadi engke mah lamun tukang suuk peryogi cangkangna we kitu. Ya. Ini seperti ini, Bu. Nah, ini yang disebut watoniyah ini, Pak. Ini yang disebut watoniyah dan betul kan kita buang, Bu. Dibuang kan namun nuang suuknya. Suuknya ditedak ke urang, cangkangnya dibuang. Sesuatu yang dibuang manusia dan dimakan oleh binatang itu adalah obat. Nah, itu teorinya. Sesuatu yang dibuang manusia dan dimakan oleh binatang itu obat. Mata engke lamun aya ganas tengahna bagalna nya. Urang pan nyanaknya ieu buahna nya. Bagalna dipiceun, bagal ganas itu dicari itu di Jepang. Untuk apa? Biotin. Biotin itu untuk apa? Untuk orang yang dia itu kemoterapi. Bagalna di jus. Tuh tinggal ku urang mah dibuang bagalna. Nya. Di ditu mah bagalna dicanakan. Mata ke lamun tukang bumbuahan dagoan bagalna unggul. Ya. Sok tinggal Pak ini saya bukan mau. Semua yang dikupas, cangkangnya dibuang ya. Kemudian yang dibuang padahal itu tidak apa-apa. Itu ternyata kalau dimakan oleh manusia, lihat aja, lamun daun cau, lamun cangkang cau di dahar kudoma berarti obat eta teh. Tah eta watoniyah namina nu kitu teh. Nya, eta teh watoniyah. Daun awi diduruk. Ya. Kenapa? Karena sudah tidak berpengaruh. Saya jujur, Bu. Saya 1-2 minggu ini saya jualan apa? Saya jualan uap cengkeh dari cengkeh yang daunnya dibuang. 1 minggu itu 7 ton saya bikin uap cengkeh dari daun yang disapukeun di kebun cengkeh. Eta teh disapukeun daunna teh dibuang, sama saya diambil diproduksi jadi uap cengkeh. Sekarang uap cengkeh itu untuk apa? Untuk membantu orang yang dia itu apabila engap, batuk, kemudian atel tenggorokan, termasuk yang COVID itu apabila ada dia sesak itu bisa turun dengan itu. Watoniyah ieu teh Pak. Ya. Watoniyah.
Sampai 2 minggu ini saya udah hampir habis 200 botol. Margi anu dijudi oksigen dibantos ku eta sakieu dikira di wadahan. Itu dari uapnya bukan dari cengkehnya. Itu dari cengkeh yang dibuang orang itu. Sabab eta teh anu lalu si daun cengkeh anu naon anu raragrag. Daunna eta teh biasana dibeulem. Tah eta teh disampe dicana ku sing kuring. Terus digodog ayeuna janten uap. Ya. Tuh jadi saursaha corona teh ngarepotkeun keur jelema anu mikir mah kapikir naon sakitu we. Kapikir naon. Kartosnya. Begitu. Tah eta. Alhamdulillah Pak. Ku Allah teh dibukakeun we asal urang cing ikhlas narima musibah ieu. Nya ulah diprotes jadi we teu kapararangih lawang rezeki teh gitu. Dan ini bakal banyak di kampung-kampung ini. Engke lamun aya sereh di mana-mana berarti urang dinya loba asam urat. Sabab lamun di lemur jararadi tangkal sereh berarti urang dinya lolobana asam urat. Naon sababna? Sabab sereh bakal ngalandongan asam urat jeung nu remati. Tuh Allah mah Pak. Ieu teh watoniah nu kieu teh. Nya. Tah sakitu we. Terang huut. Huut terang. Eta teh tinu parena di keluar, terus keluar ieu naon sekamnya kalau dibakar itu akan jadi pupuk, kemudian kalau tidak dibakar itu kemudian digiling kembali jadi huutnya. Kemudian ada lagi huut dari kepadinya. Itu upami dikeum ku cai haneut ngangge uyah sakedik itu airnya diminum, si huutna disimpen, eta teh si huutna pasihkeun ibu ka sasatoan, si satoan teh juga ngabudugdug. Dan minum air tina huut eta itu kolesterol turun drastis. Begitu. Mata hebat. Guru saya ngomong begini, apa yang Anda buang dan dimakan binatang itu adalah obat buat Anda. Itu teorinya Pak. Itu teori watoniah itu. Sekali lagi, emut-emut. Apapun yang Anda buang dan dimakan binatang itu adalah obat untuk penyakit Anda. Begitu. Mata engke mah bakal back to nature teh ka mah arwih deui ka mana? Kana tatangkalan anu hararejo. Tuh. Kararitu engke teh. Nya. Jalmi teh engke bakal diubaran teh kudu mana? Tah nu kararieu Bu, nu aya di lembur. Dan ini sudah mulai terjadi pada saat ini. Udah nantilah itu mah engke deui, ieu mah bade nerangkeun ieu nu. Nya. Pokoknya menaon wae nya tingali we lamun doma lamun ku urang dipicen di dahar ku sato ta eta be apalkeun eta teh obat sakitu we nya. Apan ayeuna sampe tinggal seep ku urang Bu sampe coba geranya ya bisi teu percanten urang buktikeun naon sababna aya kadedemes. Kadedemes teh eta teh kulit sampe. Nang sampeuna ku urang disepan ngangge kalapa disepan ku urang. Tah eta teh aya cangkangna, cangkang sampe teh cek doma teh mudah-mudahan we keur parab abdi. Dina pikiran doma teh kitu eta teh Pak. Ternyata manusia tidak berpikirnya begitu. Dicanak si kulitna teh, dikeum ku cai panas, kena digodogeun, terus disiksik, digoreng ngangge oncom. Jadi we cek doma teh kadademes. Ta eta ti dinya. Jadi eta teh rawahu doma cek doma teh sugan teh dikaabdikeun cenah geuningan di dahar kabeh kadademes eta kadademes teh nya tinggal ieu sim guring pernah ngadugikeun ti payun lamun aya we spanuk ayam goreng ucing teh naragog we naon sababna minimal aya tulang keur ucing begitu ayam goreng tulang lunak ucing ngaleos cek ucing teh geus balik naon beak jeung tulangna beres. Nah pikeun kaku jelema mah kapikir eta teh sapertos kitu. Inilah ibu-ibu bapak-bapak, ini yang disebut dengan bagaimana kita tindakan preventif kita. Makanya ada 5 ikhtiar yang harus kita lakukan untuk menghadapi persoalan hidup kita pada saat ini yang betul menurut saya ada kita dalam keadaan belum ketidakjelasan menghadapi ini. Jujur itu can jelas Pak. Urang teh nepikeun ka iraha beresna iraha covid teh apa urang teh ieu teh da eta mah nu uningana Allah nya
Kemudian apalagi sekarang ada informasi mau diperpanjang lagi. Kan orang tuh apa? Bagaimana kita? Tidak ada cara lain, kita harus melakukan berbagai cara agar kita lebih tenang jiwa. Ada 5 ikhtiar menurut Ibnu Qayyim Az-Jauziyah di dalam kitabnya. Pertama adalah ikhtiar jasadiyah. Silahkan. Punten iya. Bilih ayeuna ibu bapak anu kena Covid, anu ngawartosan ngaleut ieu mangga we. Da eta mah ikhtiar jasadiah, Pak. Nya. Bisna abdi mah ngaleut ieu alhamdulillah cenah damang. Nya, ibu ieu damang. Anu ngaleut cacing, cenah abdi mah ku cacing cenah nya damang alhamdulillah. Abdi mah anu ngaleut ieu mangga ayeuna wae tinggal susu biruang parbut. Sakit tuh, kenapa? Hanya dari sebuah statement di Cina bahwa air susu ibu itu dapat mengobati COVID. Itu nya keur budak anu 2 tahun kahanap ari bapana. Sok, ari bapana mah nyatu ngadahara eta nginum eta nya. Akhirnya dipikir apa ya? Oh, susu murni. Tetapi emang judulna eta. Dan di Quran sudah ada laiban namanya. Laiban itu artinya apa? Itu susu labanan, ya, laban. Laban itu adalah susu murni. Susu murni boleh dikocekeun jeung manon, jeung madu dileueut ku nu Covid atana pinu teu Covid. Nya mangga we da eta mah. Nya da masing-masing gaduh. Ustaz abdi mah ngaleut ieu cenah alhamdulillah damang. Tulis eta teh Pak, engke jadi pengalaman. Kenapa? Catat. Pengalaman dan ilmu, pengetahuan itu akan membuat orang menjadi tidak panik begitu. Naon sababna Bu? Jalma pararani ku sabab can ngobrol jeung nu pengalaman. Sakitu we. Sabab urang ningalina nu ieu alah sia mararaot. Atuh ngobrol jeung nu jarang anu sararagur. Nya kunaon bapak ari bapak damang geuningan muhun. Urang fokusna ka dieu kanu maot we jeung nu teu damang. Asa itu positif. Nyarios atuh ngobrol jeung anu damang. Ibu hari ibu dilanongan naon alhamdulillah geuningan damang. Neng ibu mah cenah teu ngaleueut naon. Eta we cenah ibu mah ngagodogan daun ieu cenah daun jagong. Sareng buluna digodogan ku ibu teh dieueutkeun ngangge gula cenah. Gula ieu gula ganu kitu Pak. Eueutkeun. Ibu jauh jareg keur ibu ieu tah pangalaman sok kumpulkeun tinggal ti pangalaman anu daramang ku urang kumpulkeun bisi hiji waktu keuna ka urang obatan geus loba. Nya, urang teh jadi tenang mayunan Covid teh. Naon sababna? Beda geus aya ti ibu ieu damang, ti bapak ieu damang, ti ieu damang. Dikumpulkeun ku urang. Entong ki, alah sia ieu maot. Ieu maot. Nya puguh atuh nu aya jadi stres. Kenapa? Padahal sebetulnya yang meninggal dan yang sakit atau dan yang sembuh itu ternyata lebih banyak yang sembuh. Ini Pak, betul. Saya baca itu tulisan bahwa pengalaman dan ilmu pengetahuan itu membuat orang tidak panik. Secara jasadiah mah enggak. Saya tidak melarang orang untuk pakai masker mah enggak. Ya. Saya juga tidak melarang orang untuk social distancing mah enggak. Da eta mah ikhtiar jasadiah namina ge. Ikhtiar jasadiah. Pakai masker ikhtiar jasadiah. Sampai saya ditanya, Ustadz bagaimana kalau divaksin? Ikhtiar jasadiah. Kalau Anda tenang silahkan. Kenapa? Eta mah hak ibu jeung bapak. Kenapa? Karena Ustadz siapapun tidak ada hak untuk memerintah dan melarang. Begitu. Karena dikembalikan kepada diri kita. Seueur Bu tinggal aya nu ngagodog ieu kusim kuring dicatat ampirnya unggal nu ngabejaan. Nya nu ngabejaan dipikeun ka bapak saya bapak-bapak Ustaz abdi cenah Covid naon tah ieu aya meureun 15 ramuan diinum kabehanana mulak atuh dina beuteung. Nya atuh sagala unggal nu ngabejaan dihuapkeun atuh. Kenapa? Karena harus sesuai. Karena tubuh manusia secara jasadiah 3. Yang pertama adalah barida. Dia itu apa? Dia itu kedingin. Yang kedua dia panas, ya, lembab. Ada rutbun, ada barud. Kemudian ada yang dia itu sineger tengah. Da jalmi mah awakna 3 Pak. Jalmi mah awakna ge 3 Bu. Lamun teu tiis panas, lamun teu panas antara 2 nana. Sakit tuh we. Iya. Ya dah gampil atuh ngukurna. Nya. Punten kieu Pak. Kenapa rata-rata yang kena Covid langsung engap? Karena virus itu kan membuat dingin tubuh. Kan virus langsung kok tiis karena salira, karena paru-paru. Kebetulan ini nemakna paru-paru. Jadi karena paru-paru engap, makanya banyak dahak. Ya,
Makanya seureuha. Emang begitu teorinya. Virus itu di dalam Quran, makanya Nabi mengatakan la yabullana ahadukum fil ma'id daim. Rasul saja mengatakan tidak boleh kencing di air yang tergenang. Itu artinya apa? Akan mengaktifkan patogen, dan itu akan menyebabkan kalau patogen virus itu kena, orang akan dingin. Teorinya gitu, matak anu kena virus. Makanya kenapa orang-orang yang kena, kalau orang yang COVID itu kemudian dia itu kalau sudah repot dia pakai oksigen, dah tiis di jero. Ya, kenapa? Karena saturasi oksigennya berarti di bawah 90. Ya, makanya jami kedah kan geningan ayeuna, kudah dikumaha. Nah, harus begini. Da eta mah ikhtiar, disebutna ikhtiar jasadiyah. Mangga we ibu aya nu ngawartosan bapak. Ustaz abdi mah da alhamdulillah can keuna cenah kumaha tindakan preventif, silahkan. Minum apa? Minum madu tiap hari. Ya, minum habatus sauda. Mangga we da eta mah ikhtiar jasadiyah. Ya, paham Bapak Ibu ya? Paham ya? Supaya nanti apa? Regreg hate, kitu sakitu we lah. Jadi lamun aya ilmu pengetahuan jeung aya pengalaman eta teh orang jadi tidak panik. Makanya dengarkan dari orang yang pengalaman supaya orang regreg insyaallah lah. Di mana orang positif ge anu ngalanung aya lanungna ti ibu ieu. Kan enak kana hatenya. Tapi ayeuna mah urang kan cicing we di bumi nguluwut eueuh teu ngadengeuna naon pisan. Tungtungna teu ngadenge naon obatna. Ah sigana ieu maot. Beres. Ya, akhirnya seperti itu. Yang kedua, ikhtiar hissiyah, mental. Ini Pak yang sering kali ini yang membuat orang roboh. Bu, mental mah satu, cemas, khawatir, takut, tidak percaya diri, dia was-was, eta mental unggul tah. Jalmi anu pikiranana tarik teuing sieun gering-gering. Sok da. Sieun gering. Nya gering atuh. Da tarik teuing mikiran gering atuh. Padahal santai we. Urang ikhtiar tadi tanya. Tuang ieu nutrisi ieu, jaga ieu. Mangga ngan ulah tarik teuing. Eta mah dipikeun ka. Makanya Ibnu Sina bikin sebuah riset. 2 kambing di kandangan. 1 kambing itu, yang satu itu lihat apa? Lihat serigala. Yang ini tidak lihat serigala. Dia melihat dirinya aja. Yang satu lihat serigala. Hasil riset Ibnu Sina, kambing yang terus melihat serigala itu mati lebih dulu. Padahal tidak disentuh dan tidak diterkam oleh serigala itu. Cuman dia melong. Atos di kurungan. Ya teh. Bari di kurungan serigala di luar di pelong wae terus we jauh kieu gebeg sia buat teuing cenah ngegegel gebeg di buat teuing ngagegel. Akhirnya Ibnu Sina membuat sebuah riset, kesimpulannya natijanya apa? Kata beliau, orang yang ketakutan dan khawatir berlebih itulah yang membuat serigala itu berbahaya. Padahal serigalanya tidak menerkam. Penyakit pun sama, anu nyababkeun penyakit lain, adi penyakit mah biasa, ngan pikiran anu lemah eta jadi we antibody turun. Sieun gebeg. Sakit tuh Pak enteng dah ieu. Nya. Ada ayeuna mah. Kalau teu ieu teh jalalangar teh. Iya. Da emang ieu nu nyenak capek mah eta Pak. Jujur ieu nu nyenak capek mah Bu. Capek dah tuh lalawora sok. Pak, tong kaluar. Cicing. Nya, cicing. Mulut. Dikir-kir geura. Bapak, teu ngiceup. Bapak kunaon sih? Apaan kecek mama cicing sih? Nya Bapak teh cicing we sih. Atuh maksud teh liar atuh. Liar gitu. Tong jauh teuing. Wah. Capek aslina, Bu. Capek. Awas, kita bukan menantang penyakit, Pak. Tetapi kita menguatkan mental. Tong ditantang penyakitnya. Ngan urang cing kuat mental. Kenapa saya ngomong begini? Karena sekarang ini rata-rata yang langsung drop tidak siap untuk sakit. Kan nu ngadalorop teh eta tah, anu teu siap gering. Nu tadina manya abdi kieu beunang. Jebret beres. Tarik di dia.
Da aslina Bu, saya ngobrol dengan yang diisolasi, da Ustad, lamun teu aya iman, da abdi nu kapikir teh maot we. Jo kabayang we cenah, maot dipetian, dibungkus ku ieu. Terus dia, di kitu we ngapoe teh paling 14 poe. Kabayang 14 poe mikiran maot. Akhirnya itu. Jadi mati itu sudah diatur oleh Allah. Tetapi kalau pikiran kita fokusnya ke arah sana, maka itu akan membuat antibodi kita menjadi lemah. Ya. Sok Pak di upgrade deh Bu. Cing rido. Bahasana cing rido. Lamun teu damang mending diubar daripada neangan penyebab sakitu we. Jepret teu damang diubar atos. Ieu kunaonnya? Capek atuh. Ieu kunaon abdi betkeunana? Sakitu abdi teh kieu nya capek atuh. Atos we beunang diubar beres sangatkeun ka Allah. Ya. Nanti ada 5 ayat yang membuat orang itu tentram hatinya. Nanti ada ayatnya. Ya. Kayak deui we lah ngaji di ka dieu. Nya da moal beres ayeuna atuh. Ada kan we ngaras didoakeun lamun sumanget di ngaji insyaallah mudah-mudahan panjang yuswa. Ya eta yang paling pokok ya itu ya. Dan saya selalu berdoa di pengajian-pengajian, saya selalu berdoa bagi yang sudah mendahului kita di masa ini ada sebuah ayat Quran. Alladzina tatawaffahumul malaikat qalu salamun alaikum yadkhuluna jannah. Itu aja. Kenapa? Karena tidak ada kata lain. Bagi mereka yang sedang melakukan amal soleh di bulan-bulan pandemi ini, lalu mereka meninggal dunia, mereka akan dipanggil oleh malaikat nanti. Dan ketika dipanggil oleh malaikat, rohnya dicabut oleh Allah. Kemudian malaikat berkata, salamun alaikum yadkhuluna jannah. Selamat engkau dan engkau akan masuk surga bigori hisab. Itu aja. Kenapa? Hese Bu. Jami hoyong asup ka surga teh hese. Tah keur kieu mah cek Allah dina Quran pi surga. Asal keur husnudon we ka Allah. Makanya itu upgrading dulu ya. Di-upgrade dulu punya. Khawatir, was-was, cemas, takut, nah ini mental semua itu. Karena itu adanya di sini, di pola pikir. Simkuring merhatoskeun galandangan, Pak Haji. Di Bandung galandangan kayak kitu we. Sararan teh we. Ya Allah, mun wangsul ngaos wengi ninggal galandangan ngagaloler sisi jalan. Ya Allah, iya. Padahal anjeunna sigana teh ibak ge duka sadinten sapoe sabaraka sadinten sabaraka poe we nya. Sakali sabaraha poe meureunnya ditinggal ku simkuring tuangna parebut di dinya Pak urut batur. Bari di jalan ngadinten. Kapeung kieu kana mobil teh. Nyuhun teh. Tapi ku simkuring diparhatoskeun nu eta mah tara ditarewa. Sigana ditewakna ge syarieun we nya. Jeung kuleuheut meureun kitu meureunnya. Tapi ku simkuring diparhatoskeun oh nya hirup mah kitu gitu. Makanya kemarin ada kurang lebih 170 orang gila yang positif COVID ya di salah satu rumah sakit dalam 3 hari itu ternyata sembuh. Begitu diteliti oleh psikiater, kesimpulannya karena dia tidak tahu bahwa dirinya sedang sakit. Jadi nugian teh apalun keur geuring. Jadi jaralan itu cara geur we. Nya, ada mana teh dipikiran, da bener teh dipikirannya. Ari eta saya meureun anu ngurusna lila ini da mah da mikiran. Mikiran ieu nyawa cara rageud ari urang encan. Nya puguh lalawora, Pak. Ya, nah ini hebatnya. Sebetulnya ini bukti-bukti ini ada, bukan kita harus tertawa sebetulnya. Bukti-bukti ini ada. Ngan sakapeung ieu teh urang teh siga anu ieu Pak. Ayeuna siga anu nya kitu nya ieu teh wah begitu jebret. Allah abdi. Ya kitu. Ari tadi mah nya tuh eta. Matak saur pun guru ustad cenah Kasim Kuring. Jamaah wartosan cing karuat we tauhid ayeuna teh tina tauhid eta teh mun tauhid lemah tah tinggal anu sok ngaji ge bisa drop pomo nu tara nya tah kali-kali ngobrol jeung galandangan nya ulah jeung anu ieu wae atuh nu bararsih barseka jadi ka urang deg-degan wae nya
pancing tinggal ngobrol, kumaha sadinten kenging sabaraha, cenah 7.000 Pak cenah. Oh gitu, dianggot tuang cekap nya dicekap-cekap we, anu penting mah cenah dinten ieu kenging. Nah enjing deui we, anu penting abdi tibra bobo ngeunah hirup Pak. Aslina sasim kuring tah ieu jelema. Kan sahur Nabi, barang siapa yang dia bangun dalam keadaan sehat dan hari itu dia itu aminan min syirbihi, dia itu dalam itu aman, tidak ada yang mencelakakan dirinya dan ada yang buat makan untuk hari itu, maka dia sudah dapat dunia dan isinya. Eta kadang teu gaduh tempat keur bobona ge ngagaloler sisi jalan, tapi poe eta sehat juga teu aya nu ngaroga halap, bisa tuang dinten eta cek Nabi tah eta jelema teh boga dunya jeung eusina dina poe eta. Ya entengnya banyak ini era enteng kerja kudu kan sih. Kenapa? Kan emang begini Bu aslina. 3 qalbiyah, ikhtiar qalbiyah. Apa ikhtiar qalbiyah? Bagaimana kita tazkiyatun nafs, mengelola hati. Ulah hasud, ulah ngewa, tidak boleh ada benci. Tah eta teh kurangan, ieu teh keur usum kieu mah. Sok kirangan Bu. Dendam, ngewa kabatur, kirangan nu kieu. Terutama hasud, Pak. Hasud dalam zaman sekarang atau pada saat ini berat sekali. Kenapa? Karena hasud akan terjadi 5148 sel di otaknya itu akan terjadi, tidak terjadi connecting, tidak ada hubungan. Dan itu akan merusak sel tubuh kita. Sok ayeuna cing bersih hatenya, cing sarare hate teparan jeung jami. Pak Haji damang alhamdulillah Ustaz. Didoakeunnya cing sehat. Tah kitu. Nya, kartos punya. Sok ayeuna kitu we anu ngewa ka urang antep we, hampura we, ngarah enteng lah kana otak. Daripada ku urang dipikiran sih atuh sih ngewa teh ka abdi tungtungna teu bisa sare da mikiran itu. Udah biarkan aja. Karena apa? Ketenangan jiwa dan hati itulah obat untuk saat ini. Kemudian yang selanjutnya ikhtiar maliyah. Ikhtiar maliyah. Apa? Kata Rasulullah, hassinu amwalakum bizakat wa tadawau mardakum bisadaqah. Kata Rasulullah, jaga hartamu dengan zakat dan sembuhkan orang yang sedang sakit, obati orang yang sakit dengan sedekah. Udah itu jelas. Ini disebut ikhtiar maliyah. Sok tinggal Bu dina Quran ada surat Ali Imran 134. Alladzina yunfikuna fisyarra'i wad-dharra'i wal qadiminal ghaid wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Itu sudah jelas sekali. Jadi usum kieu mah kudu loba mere. Kan wios anu disebut sedekah teh senyum saja itu sudah sedekah. Sok da ibu nya ieu. Ayeuna sok ayeuna ngangge masker katinggal nuju senyum nuju naon? Teu apa. Tapi begitu kita tersenyum belengeh ya alhamdulillah bunga tanya ninggal jalmi ke urang dipelong terus urang sagumu anjeunna urang senyum anjeunna senyum deui da bungah kana hate atuh. Tapi lamun ibu aya jam assalamualaikum baeud da teu ngeunah kana hate. Geuningan sedekah teh enteng Pak ngubaran eta. Kenapa? Ibu, bapak saya ada klien, ini sudah 13 tahun dia lumpuh. Setiap hari dia mau ada orang yang melayat. Jadi anjeunna mah hoyong aya nu ngalayat, deui unggal dinten. Sabab naon? Sabab lamun teu aya nu ngalayat, anjeunna teh teu bisa sedekah. Tiap dinten teh nu ngalayat teh dipasihan Bu amplop 50.000. Teh kahardi gusim guring kuduna mah urangnya ngalayat teh mere itu mah geura ngadon adu dengan layat di barere. Mata unggal dinten teh aya we tukang ojek, tukang beca, tukang sampah. Wiosna ieu poe ieu can aya nu ngalayat sore teh bade ka magrib nelepon Pak pembantuna. Pangmialeankeun cenah ieu poe ieu Pak Bapak can sedekah kitu. 13 tahun dia Bu, tapi bahagia hidupnya. Diponis lumpuh tetapi dia seger. Dan makan apapun tidak ada masalah. Tah leres sedekah teh eta. Ngalanongan. Nya. Komo ayeuna nya bade kurban sok tinggal. Bade kurban. Jadi kurban teh entong mikir kumaha narima daging kurban. Tapi kumaha mikir urang bisa kurban.
Ah cenah atuh abdi mah pepeuriheun teu kurban atuh narima-narima. Alhamdulillah. Ibu sok cenah teu kuat kurban minimal kudu kuat narima daging kurban. Kuat nampi daging kurban. Kuat nampi daging kurban mah. Kenapa? Karena sedekah ini seperti enteng, Pak. Tapi ini membuat semua sel tubuh jadi bagus. Dan yang dimaksud sedekah bukan harta saja. Apapun yang membuat orang bahagia itu akan mengaktifkan hormon endorfin dan itulah yang disebut dengan ikhtiar maliyah. Aya acuk di bumi, Pak Bu, sakina teh dipake bikeun sakitu we lah. Loba tuh nu dibaluli gire keneh. Ah cenah ulah baka lebar engke ge da diango deui. Diantep nepikeun ka ngajajar dina lomari teh. Nya, bari pangajian eta we haben nu dipakena teh. Sakapeung ustad we bosen ibu teh diacuk henteu ada ieu cenah favorit kitu. Nya. Nah, seperti itu. Ini setiap hari orang harus bersedekah, Pak. Dan yang terakhir adalah apa? Ikhtiar robbaniyah. Nah, ini ikhtiar robbaniyah. Apa ikhtiar robbaniyah? Karena nanti ada hal-hal di luar nalar kita, ada ma'unah dari Allah, ada pertolongan Allah yang di luar logika manusia, dan kita tidak tahu dari mana arah pertolongan itu. Makanya sekarang ada penelitian, satu baca Quran, betul kan? Katanya orang yang dia baca Quran dijaharkan itu ternyata akan memperkuat paru-paru dan itu akan membuat paru-paru menjadi hangat dengan cara membaca Quran dijaharkan. Sekarang ada teori proning. Proning itu apabila dia kehabisan oksigen dan kritis, itu boleh melakukan proning dengan cara dia itu gini, ya. Jadi nangkum, ia dikadiekeun dan itu kemudian apa? Ini sanggah dengan bantal. Itu namanya proning. Kalau tidak bisa begini, dia cukup dengan tidur miring. Nabi matos ngajarkeun proning tiba heula. Saur Rasulullah, tidur yang terbaik adalah dengan cara menyimpan ini di begini. Itu proning sekarang. Untuk supaya saturasi oksigen itu naik di atas 90. Eta teh kitu, cek Nabi lamun bobo simpen ieu na. Kieu. Dan ini kita menghadap ke sebelah kan. Begitu. Itu kan udah diajarkan oleh Nabi. Tah ieu nama proning teh ya. Dan ternyata proning yang paling hebat itu di mana? Paksiru du'a fi sujud, ketika sujud. Makanya kata Rasulullah, cing lila sujud. Itu teh naon? Saturasi oksigen sedang bagus itu. Naik eta di atas 90 kalau nanti kita kasujud begitu. Makanya nuju sujud cing lami ngadoa. Ya. Tuh maca Quran, ya. Tinggal tak sujud lamikeun. Dan ada yang lebih hebat lagi, apa? Ketika dia sholat pada waktu dia itu orang tidur. Kapan berarti? Tahajud. Coba, punten ieu mah. Mun umat Islam tahajud sadayana peuting jam 3:30 terus harudang kabeh Bu satasik malaya simkuring yakin di antara anu gugah eta pasti aya doa anu diijabah ku Allah. Suhunkeun ka Allah, ya Allah engal normalkeun. Jadi engke disebut teh getaran vibrasi ilahiyah namanya. Set hebat. Dan ini sudah dibuktikan di berbagai belahan ada sebuah penelitian-penelitian tentang masalah-masalah spiritual ini. Konon katanya kan Brunei ya udah mulai normal karena apa? Karena rakyatnya disuruh baca Quran dalam waktu yang sama. Nah, begitu kan? Kemudian ada lagi seorang dokter di salah satu negara yang dia menganjurkan dari 30 pasien COVID yang dia tangani itu disuruh baca Quran satu hari satu juz pada waktu pada subuh dan pada maghrib. Dan itu terjadi percepatan saturasi oksigennya. Nah, ini berarti apa? Ini disebut ikhtiar robbaniyah. Bapak Ibu, ini bagian ikhtiar hidup kita. Saya tidak sedang untuk membuat sepele tentang masalah prokes, tidak. Justru ini untuk menguatkan prokes yang kita lakukan. Jadi bengke aya tenang ka urang nya. Naon margina margi aya bahan-bahan ieu. Sok dirasa kali deui nya. Terakhir we ieu mah. Tong lami teuing. Lalawara ieu. Keur kieu teh ieu teh. Coba kita ikuti prokes contohnya ya. Ibu bapak ikuti prokes. Dah hoyong sehatnya, hoyong panjang yuswa. Kurang teh aya pengalaman ti batur lamun keuna ieu da jawa tenang hate nya ke lamun bisikeun mah abdi hayang dilanung eta nya hayang ngaleueut eta daun margina bagi aya nu ngawartosan anu kadua
urang diajar hisiah mental, ada teh khawatir, mangga we ya Allah, da abdi memilik Allah, ngeunah kan nya. Tong bujeng-bujeng ieu cenah. Abdi ge teu terang lanungna naon, mangga we, naon sababna? Da dipaksakeun urang neangan obat oge, lamun urang can ditangtoskeun ku Allah kan kumaha? Jadi wengke mental naik. Nu katilu hate teu sugan aya hasud, ngewa, ngeunah we lempeng jeung jalmi, enak tanya. Anu katilu naon? Urang teh sakedik-sakedik sok aya batur dibantos, enak berapa? Baru ibadah teu lesot da sigana nikmat pahirup. Naon deui? Eta disebut teh tenang teh tidinya. Engke we dikombin begitu ya, disatukan nanti satu-satu dan insya Allah akan menjadi kekuatan. Akhiri dengan sebuah doa dalam sujud dan seharian kita. Doanya ini, Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Itu aja doanya. Apalnya sakali ge nya? Hah? Atuh aturan kan wios barhoma. Sakali deui, Bu. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha. Ya Allah baguskanlah akhir dari seluruh masalah-masalah kami. Wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Ya Allah, lindungi kami dari musibah dunia dan siksa akhirat. Beres gitu. Ngadoa ke Allah. Engke di mana ayana naon ge urang tos siap. Kesimpulanana bagi orang yang beriman, satu, apabila sehat nikmat karena dia bersyukur. Yang kedua, apabila dia sakit nikmat karena dia dikiparati dosanya. Yang ketiga, apabila dia diwafatkan oleh Allah, dia juga nikmat karena dijamin surga. Bereslah sakitu nya. Mangga didoakeun ku simkuring sehat walafiat. Barokah keluargana, murang kalina soleh sareng solehah. Engke dikempelkeun deui di tempat anu dimuliakeun ku Allah. Saur sepuh kapungkur, lamun usum loba nu maot kudu mineng ka tajuk. Terang? Tajuk teh naon? Eta. Hite bahasa sepuh kapungkur. Lamun usum loba nu maot kudu mineng loba ka tajuk. Sakitu we. Beres. Nya. Mudah-mudahan ngarengse masalah urang sadayana nya. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.